Goblok ningali tetangga nyangutan teh. Panas setan. Anjir. Tingali timiti bujangan. Ini juga juga pedagang pedogi. Masih kena ngusuh. Aing jadi bisa deui teh kadian. Anjir. Ya teh kadian ye. Tah, iya mah. Mata kurang lompat kadir da irit. Hah? Mandiri. Oh, mandiri pesta. Lain bang wae mandiri. Ayo. Jadi kadian, dia mah sorangan masing-masing single. Heeh. Tah ieu kapinteranna teh ye. Kan meureun leungeun caracad. Nah, tinggal ieu. Aya deui geureunnya. Gancang deh mah upana ge teh make janur. Tingali cak anjay. Aing geus katingaleun deui wae teh. Aduh, tuh. Mau kaki nya rek teu barta kumaha di balong atuh. Aduh, pemajikan ka borma. Salaki ka balong. Barahagia pemancing luar biasanya. Hebat pemancing mah. Balenghar kulkas celeng ku hakanan ku eupan pinuhna teh. Kapan hari mancing teh singkatan. Singkatan mancing teh? Mah pantas bari cici. Tah, bener. Ngan bener. Nya ngan cekret sagarupana ge kudu pantas aing keur cicing teh. Oh, tapi kan cek nu tarang useup mah mancing teh juga nu teu eling. Ari kuku mau di dele wae. Aya pemajikan di tonggongan. Melong kuku mul mah 2 jam dah kuat. Melong pemajikan 2 detik geus geuleuh. Heeh. Karasa kumaraneh meureun ngali pemajikan lila datara. Mual balik gitu kiri kanan but but gitu ya. Ampun tuh. Bahagialah pemancing. Ya.